Dina nyaritakeun tentang pangkat kewalian anu memang urang dititah munada nyeluk ka Allah tawasul melalui kakasih Allah. Lantaran secara akli baiklah urang bogoh kahiji awewe aju aya adina lempang dihareupeun urang, urang dihareupeun warung, adina dipangmeulikeun ku urang rebo. Baliknya na ditanya, aceng nang disaye menang di Mang Udin. Eta teh sebenarnya mah lain mere budak tawasul eta. Tawasul eta kos kitu teh gara. Muhammadiyah mah bodohnya ditekeun tawasul teh. Kugunya na osok tawasul. Eta tawasul ta kos kitu tangalana. Sapira budak leutik atuh deuk naon dibere. Jadi maqasid na mah lain eta. Itu maqasid nama. Ya Allah, ya Rabbina, etalah sekelilingna boh adina, boh dulurna, boh mamangna di bageran ku urang maqasid a'zom nama itu. Tawasul tawangaranna kos kitu, eta ka manusa papada makhluk. Berjalanlah seperti eta. Nah, kos kitulah di kahirupan urang. Bahkan boro-boro ka adina nu leutik, ka dulurna nu dewasa, ka mamang jeung uakna, urang ngabageuran boro-boro ka eta, ka emengna be emengna diusapan ku urang. Aya meng nang liwat ka imah urang atau urang keur diuk di warung ditanya, "Ieu ucing sa?" "Ucing itu sa sarwiti." Bu, ditangkep diusapan. Meng na eta meng ucingna. Nah eta teh ya, tawasul melalui ucing garong. Ada resikeun mama dia mah kos kitu. Deh, masyaallah. Nailah urang ge tawasul ka Gusti Allah. Jadi titah pan urang tawasul teh. Sebab lil wasail hukmul maqasid. Eta ceuk usul fikih. Oh, urang mun nyaritakeun dulal dalil Quran ngaberebet, hadis ngaberebet, usul fikih ge ngaberebet. Memang kos kitulah sunnatullah. Namun Allah henteu rek nyenta wasul mandek naon ngutus rasul atuh cukup bae ku Gusti Allah. Da Gusti atuh nu al-mudabbiru wal-muharriku wal-musakin. Tapi kan melalui rasul lah nyampaikeun sagala rupa kepentingan-kepentingan. Di Kanjeng Rasul disampaikan deui ku para sahabat, di sahabat disampaikan ku para tabi'in. Atu urang keur carita syukur ge, bersyukurlah memeh ka Allah kanu ngadatangkeun heula ka urang. Mandak nu kudu digulantungan ku urang disebut hiji mufrad alam geus jelas tamah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor kedua, an-nakiratul maqsudah nu jelas boga sirul wilayah para aulia-aulia Allah. Nu katilu kaopat kalima salah satul baqiyah ngarana wali-wali anu mastur. Wali anu tidak terketahui lantaran tertutup.
karomah teka tembong, keistimewaan teka tembong, jabari ngaji genya nama ngopi baik. Itu kanya hoan kan. Iyalah. Jadi padahal padahal munggu Allah mau bawa-bawa kakarak bawa-bawa doang jatuhnya hoteing. Nu jelas bayang ganti motor bae. Ya gitu kene ulama-ulama ngan tetep bisa dibedakeun ahli Allah jeung lain. Mahanya teu tembong karomah-karomah jeung maunahna hungkuh. Tapi lamun dipikir nu jero loba perbedaan-perbedaan. Hiji di antara perbedaan nanya nama tilok marahan perbedaan. Nomor kedua selalu ngageing baedek di tutur gendi deng yang tawan terus baed tanpa pamri sebabnya nama pikiran akerjeng Allah. Berkatilunya nama tara ngharapkan pamerena diberes sakitu tu diberes sakitu. Pelbagai tak kekes kanyawan kurang kan? Pelebah lamun dibere jeung teu dibere beda. Nah eta ge geus kanyaoan ku urang. Kuari tinggal ditunjuk bae saha nun dibere rada beda mun teu dibere rada beda. Sok ngacung. Saha. Tuh kan beda. Mun diondang lamun gede angel ceramahna teu datang ka beak carita. Datang tapi lamun merena letik sakereng mah da eta nukos kitu ngaranna eta mah kiai mastur asli teman. Nah iyalah perbedaan-perbedaanana lamun kurang ditilik-tilik nyana mah ngaduakeun bae boro-boro kanu bener nu supaya istiqomah kanu salah supaya lempeng terus bae jana mah kajun kuku bagus selalu ngadoakan sebabnya. Nah dititah kugus ya Allah. Mang doakan. Batur supaya selamat. Sesuai jeng ucapan kang jeng perintah kang jeng. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah. Wa qina azabanna. Doa etalah. Atina fid dunya hasanah di dunia supaya hasanah tanpa terkecuali ka sahabae deuk diseberangkeun jelema supaya aya dina hasanah. Geus puguh aya dina hasanah supaya istiqomah dina hasanah nu encan supaya kitu aya di hasanah nu jauh kana ditarik supaya aya dina hasanah. Kitulah tugas para aulia Allah. Jadi moal aya wali ngadoakeun teh ku galedeg moal aya. Malaya wali makos gitu temalain, sumpah sih aku aing, lemun temili kadinya enggak, semali aku murid malaya. Lain wali temen nukos gitu mah. Ini nama nyebrangkan jelema supaya ya dina hasanah. Peting doa teh sorangan mati lok dipentingkan jang batur baik. Ya, supaya nu usaha gusi, eta teh jelema si eta supaya usaha na di mere maju sugan baik, aing maju mah. Lantaran kelas janama, kelas syariat, mun maju, kadangnya na bisa silaturahim, bisa jarah, bisa ngabangun masjid, bisa tentrem hate na. Sebabnya nama makomna datang karinya, majukeun gusti, taya takos gitu. Si itu gusti, hayang jadi pejabat mudah-mudahan, be, ku gusti dijadikan, sugan be, dilengennya nama. Ieu nagara teu pati acak-acakan teuing. Tuh, ngadoana kos kitu jana mah. Aya bae di sisi babaturanna, meureun diberena gede temenya. Teu geus suuzon bae nya bapak. Kos kitulah hanya Allah nu nyaho, nyana nyebrang-nyebrangkeun jelema supaya aya dina hasanah sebab dititah Rabbana atina fid dunya hasanah gusti ati muga ngadatangkeun gusti mere gusti nyampekeun gusti na ka abdi sadaya hasanah geus jelema dibawa supaya aya di jero hasanah carana hanya wali lah nu nyaho hartina wali teh ku ieu mungkin bisa aya dina hasanah ku ieu lah nyana hasanah ku ieu lah hasanah terus supaya engke di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah geus lamun wali bertugas mindah-mindahkeun jelema supaya aya dina ranah hasanah atuh berarti urang mantak naon ayeuna nyelu ngagero muntayang tawasul lah kanu sok ngadoa mindahkeun jelema kana hasanah
geus urang atuh tawasul ku ari, geus nu patut ditawasulan jelema-jelema anu memang kos kitu makom. Nah, saha waliullah geus puguh Kangjeng Rasul, geus puguh wali pan dina Kangjeng Rasul teh keur kieu bae Kangjeng Rasul. Sorangan bae seuri sorangan di tukang digigir aya sahabat ningalikeun Kangjeng. Ih, pan Kangjeng seserian sorangan. Katigali waosna teh katigali malah gugusi dage kadeuleu. Jadi Kangjeng Nabi seserian sorangan. Ya sahabat kan kaget. Atuh lamun Haji Pudoli mah seserian gitu ya otomatis. Bawakeun mobil dak. Atau Habib Rozak, wah ieu mah parah berarti ya. Tapi kulantaran Kangjeng seuri sorangan gugusina katigali, ya kan mengundang. Mengundang perasaan para sahabat ngadeukeutan kabeh. Gitu ditaros, ya Rasulullah. Iya, aya laon bangun kopi asem ama. Seserian sorangan. Aduh, cek Kangjeng Rasul, siapa itu nyaho. Aya laon. Ditembong ke naraka, ayah umat kula ditahka naraka, nyana embung merot gitu, ayah kula seri cak nyana batak embung, cak nyana ulah akan dika naraka kan pan kula sholat, pan kula puasa, pan kula zakat, haji, masa kula dika naraka kan cak malaikat pan te ikhlas cak nyana, mantak kibat tetap kudu ka naraka lah cak nyana tutu ikhlas otik iyo, jadi kula seri kita cak Kangjeng Rasul teh ya. Tetap malaikat mah bertugas deka narakakeun. Jol bae aya ulama, wali teh tah, ulama Allah. Enon ye, iya kula kurang kumaha bersyariat. Ajepan kula iya tah dek deka narakakeun bae. Nah, akhirna si wali eta munajat ka Gusti menta ka malaikat. Selamatkeun. Sebab iya nu pernah ngaji lantaran nyana pernah mere akua nyana keur muludan ye. Ye, sabar aja mere akuna. Ya mawana hiji diinum ku nyana deui. itu malaikat lapor ke Gusti. Akhirnya Gusti tak kos gitu tah. Ya, cek Gusti Allah geus bae menghormati wali. Selamatkeun. Tah kula nu mantak seuri. Eta cenah. Mantak aja sahabat loba sedekah. Sedekah cokot deui ku nyana sedekah cokot deui geus. Jadi Kangjeng Nabi ge kapi asem tah deuleuh umatna. Eta teh kan di referensi ku Kangjeng Nabi sia geus puguh nu 70 saurang 70 tujuh. Ieu wali-wali kabeh ge kan menta ka Kangjeng Nabi ku Kangjeng Nabi ditandatangani ya guys syafaatil uzma Kangjeng Nabi kan seperti eta mantak syafaat uzma lain ka jelema anu geus ka sorga jadi ka sorgakeun lain justru nu cilaka nu hese di urusna nu hese di syafaatanana tandanglah Kangjeng Nabi melalui syafaatul uzma Kangjeng Nabi anu eskana mesti ka neraka supaya ka sorga. Nah etalah nu sok disebut kamari munada al munada khamsatu anwa'in panjeung kamari al munada fil azman wal ma'arib wal ayyashada'id wal maqasid khamsatun nusok diceluk dipenta pertolongan dina sepanjang zaman jeung permaksudan hajat-hajat lima ulah salah hiji mufrad alam jelas Kangjeng Nabi dua nakirah maksudah yakna wali nomor katilu salasatul baqiyah nakirah goer maksudah mudhof mutasyabbih bil mudhof ilah nu mastur wa salasatul baqiyatu mansubatun lil maqadir nu tilu anu nyesa eta dijenengkeun diadegkeun kana pirang-pirang papasten yajri alaihi ma kutiba lahum anu berjalan ka manehanana keputusan-keputusan masukun serta tentrem cicing tahta majarihi handapeun pirang-pirang gon lempang teu ngarasula sadajan teu tembong karomahna teu tembong maunahna tapi nyana selalu ridho jasa ka Gusti Allah mantak ima sesuai jeung ucapan Tuan Syekh Abdul Qadir nam tahta majaril aqdar sarelah anjeun handapeun pancuran qadar. Kodar nulir teu beda jeung cai. Dina pada teu pernah eureun ngalirna ka urang. Urang teh terus bae kicip ku kodar Allah, daeging ku kodar Allah. Napas ka luhur jeung ka handap da ku kodar Allah. Sehat kodar Allah, muriang kodar Allah, sugih kodar Allah, susah kodar Allah.
eueuh nu kaluar tina qadar Allah. Apa aya nu kaluar tina qadar Allah? Eueuh. Tinggal nemah jeung teu nemahna. Nah ieu deuk nganemahkeunana nu hese ge. Allah mah paneuleukeun bae teu pernah Allah henteu neuleukeun rasa di deuleukeunana nu hese. Allah mah ngadengekeun bae tur denge Allah mah qadim. Apa aya Allah henteu pernah ngadengekeun atuh henteu? Allah mah selalu ngadengekeun urang rasa di dengekeunana ieu nu hese. Allah manyahuan ka urang, kodim nyahona Allah teh. Apa ayah hiji perkara teka nyahuan ku Allah. Boro-boro urang, anu buguh, bulya, cacak-cacak, kalakai, rokrak, nudek ragag. Eta waktu ragagna ku Allah gesika nyahokin, ragagna kamana ku Allah gesika nyahokin. Atau koma urang, hiji perkara anu, henteu dikanyahokin ku Gusti Allah. Ngan, supaya boga rasa dikanyahokin ku Allah. Iyalah nu mahalna, nu hese na. Nah, iyalah urang deuk nyadarkeun urang bahwa urang dideuleukeun, bahwa urang didengekeun, bahwa urang dikanyahokeun. Iyalah nu hese perlulah pembimbingan jeung pembinaan ti seorang guru nu ngaranna mursyid. Supaya diarahkeun ka dia kumaha hayuh terus. Ibadah teh supaya ulah hawa nafsu. Urang mah aya puasa, gerakan nafsu. Urang mah aya salat, gerakan nafsu. Urang mah aya sedekah gerakan nafsu. Sanajan hebat satungtung boga perasaan diri urang, nafsu ngaranana aya pemaksaan-pemaksaan diri moal diangkat jadi wali. Wajen teuing hebat jasa. Anu diangkat jadi wali mah nu ridho jeung nu nemah jasa bahwa ieu perintah Allah kaula ngalaksanakeun perintah Allah, ridho jasa ngalaksanakeun perintah Allah. Asa dititah, asa digerakkeun, asa dicicingkeun ku Allah. Tak eta teh nu mahal mah rasa kos kitu. Numantak ulah aya bahasa kaifa, ulah aya bahasa ayeuna, ulah aya bahasa lima, lantaran bahasa-bahasa etalah bahasa anu nentang kana qadar Allah. Lamun urang nentang ka qadar Allah, kok kitu amat sih padahal eta qadar Allah. Kok kunaonnya lima berarti padahal eta kan qadar Allah. Ya, kaepa bagaimana sih? Nah, etalah qadar Allah. Waliullah ngajauhan tina kaefa aena jeung lima. Sebabnya nama, nyana mah kitu yajri alaihim ma kutiba lahum masukun tahta majari in qarrabihim fa bi fadli. Mun Allah netepkeun ka dinya ku fadl Allah, wa in farra minhum fa bi adli. Lamun jauh ku Allah dijauhkeun, berarti ku adil Allah. Na etalah nu hese na urang teh nemahna ka Gusti Allah. Hese jasa. Mentak geus bae urang kula loba omong nemah jasa. Tak endek datangkan nemah teh kudu melalui syariat teh lah beusi urang nemah horeng lain di syariat. Pajar urang mah urang bener horeng kanan jauh ti syariat. Dan nu mentak syariat teh heula nu rapi. Jadi kadang-kadang urang hese ngomong seperti jelema nu ngaramkeun sepeker bae ketika didesek ku urang cek urang teh atuh mun carita haram ieu mah haram teh haram cek syariat lain haram cek tasawuf jeung haram cek syariat atuh berbeda mun make teh urusan mantek urusan nahu urusan usul fikih berarti ieu mah uzur zahir. Berarti caritana carita syariat. Geus ketika carita syariat datang ka mana basi aya nu ngudag bae. Lamun urang geus tasawuf, ulah nyaritakeun urusan mantek, ulah nyaritakeun urusan-urusan kitu juhar maknun, urusan nahu, urusan usul fikih. Ulah berarti urang silulup ka jero urusan golbu. Iyalah urusan ada tasawuf, tazkiyatun nafsi ngaranana. Jadi berarti endek makena kumaha? Didesek manehanna ku urang urusan fikih, lompatlah ka tasawuf. Ketika didesak tasawuf, lompatlah ka fikih. Cabok, tamu nukus gitu bah. Beres, pancak kira teh mikir teh kudu nasawuf. Prak-prakanana, sing bener sia lain gitu. Kusabab urang nyana guruan, hese. Tasawufna tasawuf guruan, hese. Mantak hese antepkeun bae geus. Ku hawa nafsu, ujung-ujungna ngaharamkeun sapekerna ku hawa nafsu. Ujung-ujungna atuh ngaharamkeun calanana ku hawa nafsu. Ujung-ujungna ngaharamkeun ieulah ku hawa nafsu mal beres. Nu dimaksud hayang usul ka Allah tapi ternyata boro-boro usul koreng jalan di tempat ieu henteu. Gila nu hese. Nah yeuh, nu mata urusan zahir meta. Zahir mah tuh sorokna, nahuna, usul fikihna, mantek dahat, urusanna. Mun carita hukum berarti moal kaluar ti lima tambahan deui ku urang. Ku kitu hidup wadona. Moal kaluar ti dinya.
Ketika orang nyaritakeun ka jero, kudu aya nu ngabimbing urusan jero. Lantaran limit jasa, di jero salat aya pemaksaan, di jero sedekah aya pemaksaan. Pemaksaan-pemaksaan batin yeulah nu ngahalangan, disebut pengakuan. Eueuh hiji akuan di ilmu tasawuf kecuali Allah. Ketika aya nu diaku di luar Allah, etalah nu ngahalangan, nafsu ngaranana. Geus urang teh teu micinan etalah nu hese. Tah, lamun jelema geus datang dibimbingna ku guru, boga rasa bahwa kabeh ieu adalah maqadir. Yajri alaihi ma kutiba lahum masukun tahta bajari. Kabeh moal aya anu leupas tina qadar Allah. Moal nanyakeun kunaon nya, moal nanyakeun kunaon nya, moal nanyakeun naha kitu nya, moal nanyakeun di mana nya, moal geus we nya mah pasrah sumerah ka Gusti Allah. Iyalah jelema nu kos kieu, salah satul baqiyah pibentukeunana nakiroh goer maksudah mudhof jeung musabbibil mudhof, etalah termasuk kana wali Allah Subhanahu wa taala nu kangjeng Nabi waktu kamari eda tadi dicaritakeun kapi asem. Datang ka katingali marah mai seuri ditanya kuraon aya hamba kaula deuk dikadarakakeun merod embung seuri kan kangjeng Nabi ge beusi embung we embung jajareja salat puasa pantai ikhlas teu ikhlas banget sok tik yo jajare teh atuh ha ieu bangsa rombongan merod gawe asa deui di akhirat merod gawe seuri kos kitulah murang mencarita ilmu-ilmu batin. Sebab kanjeng Nabi berkecika. Ketika jaritakan sorga, ditempokan kau bret. Ketika jaritakan neraka, ditempokan kau bret. Sehingga, menanjin nyahokan naonuku kauladika nyahokan. Niscaya, mual ngalobakan seri. Pasti ngalobakan cerik. Nah, etalah. Kanjeng Nabi nyarita gitu, tapi kanjeng Nabi seri. Pan cek kanjeng Nabi, cek kanjeng Nabi ulah seri, komo datang kakak tingali, gugusi ulah, mentak sering na kanjeng Nabi memesem. Tetapi hari tak kok seserian, lo badai hadis tu kanjeng Nabi seri datang kakak gugusi na katingali. Nah iyalah kercerita-cerita kanjeng Nabi soal kapi asem di alam akhirat. Tetap mau keluar, ti jelema-jelema anu dibere referensi, dibere SK ku kanjeng Nabi, titah nyapaatan umat. Nah, hayang na kanjeng Nabi, ulah aya umat kaula anu kana raka hiji-hiji acan. Pan pohara eta. Atuh pohara atuh, cacak-cacak anu kos kara itu disalametkeun atuh komo nu sok ngaji bae. Bohong, atuh geus salamet jasa tamang geus pokona. Pokona mah asal dikeun kana raka keun, keulah malaikat, tenang. Tunggu panglima. Panglima heula tuh gua panglima da saha pokona aya bae heulana urang ngejedog bae heula dari neraka di dinya heulana batur geus ka neraka karek mah sieun kerewet tungguan heula sok urang teh manya aing kudu kasentuh ku seuneu mah tuh jadi kan jadi bege kapi asem tah eta urang bercerita cerita syafaat cuma dari kisah da iyalah wasalasatul baqiyatu mansubatun lil maqadir ye tarima asa jadi cerita perjalananna mah supaya datang ka ngenahinana yajri alaihim ma kutiba lahum berarti kan kudu mujahadah kudu riyadhah nah ieu perjalanan anu hese mujahadah anu timimiti urang berangkat datang ka maot ieu mah teu meunang eureun mujahadah mah perang anu ieulah anu disebutkeun cek kanjeng Nabi perang akbar itu mah perang asghar tapi ieu mah perang akbar sebab di kamar, di jalan, di majlis, di masjid, di imah, imah terus bae urang ulah eureun-eureun melawan hawa nafsu. Ieu mujahadah, tah hayang boga rasa dideuleukeun ku Allah, boga rasa didengekeun ku Allah, boga rasa dikanyahokeun ku Allah. Ieu hayang boga etalah nu hese teh. Urang keur ngeunah-ngeunah di masjid, asa dideuleukeun ku Allah. Kaluar bae saeutik neuleu bae mio haju bae ngolembar neuleu bae awewe haju bae ngolembar neuleu bae pakaian haju bae ngolembar teu jauh gangguan teti eta deui eta deui eta deui eta deui mentak ditegor lah ku guru cek guru endek datang ka iraha atuh sia hirup kikituan bae mah jasa kedeng deui geus sia ka bakal maot berangkatna di mana berangkatna di hirup kuari kumaha hirup teh meunang nyeun Allah. Cok, pikir ku maneh, hirup urang teh ieu nang pamere Allah. Geus dibatas ku Allah hirup urang.
buah datang ke bulan hareup, buah datang ke tahun hareup, buah datang ke terus berikutna. Pergunakeunlah hirup lazizu fil hayati bizikri. Ngeunahkeun di jero hirup ku eling ka Allah. Lazizu fil hayati bizikri. Sok, cak guru, eusian hirup ku zikir. Zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kakarak lisan sedengkeun bahasana lazizu fil hayati bizikri supaya datang ka lazat. Ai kakarak datang ka zikir biasa mah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Teu meunang neuleucau ambon koneng. Haju ngagilek bae la ilaha illallah kok kosa 75 watu pan di pendopo la ilaha illallah na. Haju dibere jang bensin 3 juta kan pud. Ah 3 juta nu sajeuna. Nyana koridator da paan. Haju tulisanan loba sa Tangerang aya kabeh di nyana tulisanana. Nyana koordinatorna nu dibere anak buahna tu kabeh kabeh babe brojak aya tulisanana pan di dinya. Eta geus. La ilaha illallah la ilaha illallah. Ulah la ilaha illallah nu kitu. Anu ngerenyet sieun ka Allah bahasa nage lazizu fil hayati bizikri supaya datang ka lazat. Oh hayang datang ka lazat kumaha urang lamun muriang cek Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani eta kadahara naon bae ge moal ngeunah sok gera opor moal ngeunah masak jahe moal ngeunah buah-buahan anu ngarareunah ge didahar ku nu gering mah moal ngeunah. Tuh kan, boro-boro eta bere urang Lampung nu putih tetep bae moal ngeunah. Moal hudang. Sebab gering urang. Kitu kene ketika urang zikir panyakitan di awak urang moal ngeunah. Geus ngeunahkeun zikir urang supaya ngeunah sakumaha ngeunahna dahar. Bawalah ka dokter piceunan panyakitna. Aya panyakit naon periksa hanya dokter lah nu nyaho. Cing hade dokterna beusi ngabohong. Cing hade sebab loba dokter ngabohong. Mah periksa ku dokter. Saenggeus aja periksa sakali deui bere obat ieu. Ternyata titah laporan deui maksudna ieu akur henteu ieu obat. Ternyata teu akur. Nah, ronsen supaya kanyahoan. Sanggeus di ronsen ternyata perubahan-perubahan. Nah, di memo. Naon ngara-ngara kemo. Hese mah sagala meno sagala naon. Di kemo. Nah, supaya kajawan panyakitna kita deuk diobatan. Maksudna obat mana nu pasna dengan penyakit eta. Wah, teng kanyahoan. Wah, iya. Kenyawan, iya. Coba berangsur. Sekian persen lah doa obatnya sekian persen. Itu langsung, boh, langsung 1000 mili. Gak goler di dinya tuh. Gak goler di dia 100 mili, 200 mili, naik 500 mili, naik. Makin berangsur. Pantengan anak, iya. Mulai kuari. Waduh, dahar gesa piring mentrung. Nginum geus pohara jasa nambah deui gelas gede nambah gelas gede. Kebelah dia nangis aya lazat. Aya ditanya aya rasa ngeunah cek ngeunah. Ieu susu ngeunah, ieu kopi ngeunah, ieu ngarokok ngeunah. Waduh, atuh ieu bae pohara ieu mah ngaranna mamayu nu kos kieu mah. Geus serba ngeunah ieu bae tuh. Tah eta teh ya ahli Allah, dokterna mursyid. Datangkeunlah awak urang coba ieu jateung ngeunaheun maca Quran, teu ngeunaheun zikir sedengkeun ti ditunna lazizu fil hayati di jero hirup supaya aya lazat ku zikir. Coba-coba ku aya panyakitan, mungkin panyakitna di lelembutan nu mana yeuh? Lelembutan ieu, lelembutan ieu, lelembutan ieu, lelembutan hanya mursyid lah nu nyaho. Engke ku guru mursyidna bacakeun ieulah shalawat do loba heula nya. Bacakan ye latif ya latif ya latif, bacakan ye futuh futuh halarifin mutan, bacakan ye. Nu dimaksudnya supaya lazat pantangan anak ye pantangan anak ye pantangan anak ye biar, ya geus ulah loba kaluar, geus cicing bae di jero kamar, mata supaya dijaga, celi supaya dijaga dan lain sebagainya, pantangan anak. Nah, kuari mah geus rada tegap cicing di masjid, nyana geus tegap diukna sila na geus bagus. Batur ka laluarga nyana mah didinya bae tegap. Jasa batur asup deui ka ieu didinya keneh teu robah horeng nundutan. Tegap, beda tuh aya kategepan mah. Lain deui, kan di deuleuh kurang. Lantaran zohir eta adalah pantulan batin.
Moal kuat cicing di jero masjid teh ya. Kajun masjid pake AC, lamun batinan teu tenter. Moal kuat tinggal kitu bae sih. Di masjid teh ya keramikna ge geus lain keramik, granit bahkan lain granit deui, luhureun granit naon ngaranna? Hah? Marmer, marmer nage geus lain marmer Indonesia, Singapura deui cida lain mah marmer Itali. Wah, geus pohara jasa. Make AC dan lain sebagainya tapi tetep bae teu betah. Nunyian betah teron batin dek naon atu cicing di masjid teh pan kitu meureun Madinah sakitu indah na hasek na ge oh diunggal tihang tetep bae likum-likum kunaon eta batin tapi lamun batin dek di ka Allah keun ngeunaheun amat ieu tentrem amat ngeunaheun amat ieu tempat ajuneangan urang nu mana ieu nu teu kaganggu ku jelema hilir mudik oh di dieu ye siapkan sila dan lain sebagainya ngeunaheun batin batin di jam kadua jam katilu jam kaopat ngeunaheun tentrem jasa terus kurang dihayalkan ieu mah urang di jero masjid aya ASEAN aya Kangjeng Nabi wali Allah mah keur sulukna di leuweung di gunung pinuh kureungit hujan ka hujanan panas ka panasan kok tentrem amat si batin. Urang mah kakarak di masjid zakieu bae ge kos kieu. Tah, jujur lomba ka laluar kabeh tinggal urang doang sorangat bareng beunta eueuh sasa, asana aya juri ge. Geus macem-macem pikiran urang ketika urang di masjid teh. Kerame mung kaganggu ku jelema. Begitu dereueuh jelema culak cileuk, komoh aja pareum listrik mah. Padah geus pareum listrik mah bisa sasada di jero. Woi, tolong. Tapi berojak tulung-tulungan besi aya jurig jeung kana teh endek ka Allah sieun keneh ku jurig moal beres tagilah oh berarti panyakit di urang aya panyakit ujub aya panyakit riya panyakit takabur hubul jahubul mab hubur riasa etalah panyakit aya panyakit zulmu aya panyakit kibir aya panyakit goplah aya jahlu dan lain sebagainya hanya guru mursyid engke nu ngaturna ye. Nah, beres ku guru. Kok geunaheun bener imah tentrem. Geus rada aya nikmat. Aya sorangan nu kos kitu mah mungkin keur leumpang keur dieu keur surusup ka jero hate teh. Kadang hudang sare surusup ngeunaheun indah. Ngeunaheun. Nah, di dinya lah kamarifatan mah datangna rahasia. Guru mursyid ge teu nyaon ketika urang dibere marifat ku Gusti Allah. Lain ku sebab zikirna, lain ku sebab maca Qur'anna, lain ku sebab tahajudna, marifatna, nolna. Nga nolkeun diri, bahwa diri urang eueuh nilai dihareupeun Allah. Abdi nu Gusti, hirup abdi nu Gusti, abdi nungguan maot deuk dieusi ku abdi, hirup abdi nungguan maot datang ka maot ku ngabakti ka Gusti. Adapun ngabakti ka Gusti, kumaha Gusti nitahna, kumaha usumna, kumaha jamna. Ketika jam zuhur abdi deuk ngabakti melalui salat zuhur ridho abdi dititah ku Gusti nemah jasa ketika asar perintah salat abdi ridho nemah nol di jero urang teh eueuh nanaonan tah dina nol eta Allah mere seluseup ngeunaheun kabelah ditunang ke bakal kagambar kasalahan-kasalahan imam timbullah embung urang berjamaah tembung, embung lantaran aya kasalahan-kasalahan nu mun ku urang dibukakeun eta teh sebenarnya aib, aib jang diri orang teu akur orang kanyana teu berjamaah. Perbandingkeun engke hanya guru mursyid nu ngatur apa-apa maing sorangan salat apa maing berjamaah kanu kos kitu diatur. Henteu menang sambarangan, mantak engke loba nu bebos bae di jero kamar. Akibatna jadi wali henteu berjamaah henteu. Nah ieu teh hese diatur kos kitu teh teu menang sambarangan. Hayuh datang ka mana? Nah iyalah diutar, diatur, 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 mungkin. Nah, kuari eta jang batur. Kuari kembali ka diri. Urang cek Tuan Syabdul Qadir. Seakan-akan hati urang diasupkan, dibuka. Hati urang dikaluarkan, diasupkan. Ditenden di luhur nanampan. Iya di luhur nanampan teh hati urang. Berarti di jero hati urang teh aya bagus, aya jore. Bayangkan ku urang mun hate urang jeng roh urang di luhur nanampan, bawalah ku urang ka pasar. Batur bakal nanyakan hate saha jeng roh saha eta, ieu mah hate Habib. Wih, horeganan jatama resep ka mobil. Wih, tamanya hayang jahe. Wih, kasalahan-kasalahan seakan-akan tembong. Tak eta teh urang kira-kira isin teh dihareupeun jelema di pasar hate urang roh urang teh ditembongkeun.
ulah wakadi Allah kapasarkan bae eta teh aku urang seakan-akan hate jeung roh urang dipuatkeun kana nampan dikapasarkeun. Kasalahan-kasalahanna keuna nyahoeun urang pasar, kira-kira urang isin teu? Mun kira-kira urang bakal teu isin, berarti geus bener tah urang. Lamun kira-kira bakal isin keneh, berarti urang diharepeun Allah mah komo. Cacak diharepeun manusia geus kos kitu. Nah, balikeun deui ka urang, rapihan deui. Ulah wae dikapasarkeun sebab mun urang pasar nyahoeun aing isin yeuh. Bo bicarana mah Al-Qur'an, horenganan jualan ayat hayang meuli bahan mobil. Je, jualan ayat, jualan hadis, horenganan hayang ngaberesan imah. Jualan ayat horeng hayang kawin deui. Jualan, jualan dan berbagai jualan. Mun ieu hate urang jeung roh urang dikananampankeun, diasupkeun, dikapasarkeun, batur bakal bagus amat lantaran eueuh duniaan, lantaran eueuh makhlukan. Raresepkeun jelema, Allah bakal resepkeun. Oh, masalah talamun kos itu kok, geus ka pasar, ka kota, cacampuran maneh jeung pemerintah, cacampuran jeung ahli ekonomi, jeung nusugih, jeung nukuman. Oh, silakan lantaran naon? Geus dikamasankeun tadina. Oh, ieu mah bagus ye. Berarti geus lulus. Ita jang sebagai ukuran. Lamun urang ngukur diri urang, tak aing ku batur dikiaikeun coba seakan hate aing dikananampankeun, aju dikamasankeun ye ka pasar. Aing bakal isin tah henteu. Ukur seperti itu. Sia deui ka datang ka ibah dibongkar ku sia deui. Hate aja dikaluarkeun kana napan modar sia. Ieu mah seakan-akan. Ah, sia masuk salah bae mah hese geus saya. Ngomong jeung sia hese aing yeuh. Seakan-akan geus kitu teh seakan-akan. Nah, eta lajang introspeksi jarana. Buka hate urang, asupkeun kana nampan, kapasarkeun. Coba berita urang pasar tah kumaha tah? Urang ngadayakeun di imah. Urang ngadayakeun di imah berita urang pasar kumaha? Eta teh jang ukuran, ngukur diri urang bagus jeung goreng. Nah, kos kitulah seperti eta. Naon sababna? Lantaran hate aya di jero awak urang, ditutupan ku awak urang, ditutupan ku daging, ditutupan ku kulit, kulitna dibagus-bagus ku urang, ditutupan make jubah, ditutupan make sorban, ditutupan make udeng-udeng, mekel tasbih anu gede tuh kan keur ngaji ge nyekel tasbih bae panjang mah tuh. Lain zikir ieu sabenerna mah eta mah. Tah. Tah. Eta kan zohir, akur henteu teh jeung batinna. Nah, supaya kajahoan, kaluarkeunlah hate urang, kamasankeun ka pasar. Lantaran loba garong berjubah. Lantaran boga pamalingan, loba pamalingan bersorban. Loba ieu teh anu kasep penjahat berkomis. Ulah sampaikeun ka kos kitu tah, buka. Nah, lamun urang geus kos kitu ukuranana ternyata dibagus-bagus ku urang pasar bagus amat. Iyalah anu geus yajri alaihim ma kutiba lahum masukun tahta majari. In qarrabihim fa bi fadli wa in farrabihim fa bi adli. Wasitru min ajlihi yahlu billahi taufik wallahu alam.